Jalan jadi nih ge. Pak RT anu maling. Adi. Teu kabeh da dipalingna ge. Lamun kudu bangsat mah kabeh meureunnya. Sakumaha? Make sakumaha? Anu uwa teh, anu ngungkuya teh Pak RT. Tah geus ngungkuya teh Pak RT uwa teh. Turuban ku terpal. Heeh. Sahiji deui, turuban deui ku terpal hiji deui. Terus ku jarami, nah aing ngangrek mukahar. Eueuhan. Pak RT naha jaramina eueuh. Aduh. Naha eta jaramina eueuh. Adi diilik teh si Pak RT teh dicingcak teh bengkowong di sabelah dipalingna. Adi. Dina pamoyan. Ah tilu karungeun we kabehna lamun di karunganna paling ge aya sakarungeun deui. Nah mah kitu kabeh kagoknya. Heeh. Bangsat naon eta? Uing geus suluh geus bang, geus suluh geus naon aya dimaling euy. Adi kembali sing kagantian deui heuh. Lain geus suluh geus naon diburuan eta diburuan geus suluh. Ger pare ge di leuweung aya nu maling. Di belah mana? Kok di dinya di bobojong teh si Ejen di tongohna. Adi. Heh eta mah magrib bener cungah-cingusna malingna. Heeh. Dah teh peuting mah hujan. Pasti buka teh kumaha bi orang meruas. Heh ruas ngagebeg nu boga ge leweh tuh ngabangingik. Adi. Nu si Iis menang ngulikeun kamari mangkaning. Ngalan aja. Bagi sing kagantian deui heuh. Masih ngagantian deui. Eta nu cek uing teh kieu bi mah bade ku amak. Eta kok bae atuh kiparatkeun cenah moal dikiparatkeun 7 turunan we dosa kuring tanggung sing katika bongkok dosa kuring saturunan kuring sing bongkok nanggung dosa kuring maling pare kuring kan ku aing kasih gitu.